Bismillahirrahmanirrahim. Wa qauluhum inna sholaha wajibu alaihi juruma alaihi wajibu. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qauluhum jeung ari cariosan jeung ari omongan Mu'tazilah. Inna sholaha lakan tegas nalapad inna sholaha saestuna ari kamaslahatan inna sholaha saestuna ari kamaslahatan wajibun eta anu wajib alaihi ka Gusti Allah wajibun eta anu wajib alaihi ka Gusti Allah zurun eta lacut kabar qauluhum zurun eta lacut ma alaihi man tu alaihi eta tetep ka Gusti Allah wajibun ari kawajiban. Baca sareng Bismillahirrahmanirrahim. Qauluhum nasari ucapkan la sholat inna sholaha yunasolah sanjana dan wajibun etanu wajib alaihi ka Gusti Allah jurun eta lacut mata aya alaihi eta tetep ka Gusti Allah wajibun wajiban. Bismillahirrahmanirrahim. Ngajelaskeun tentang sesatna Mu'tazilah, lacutna Mu'tazilah anu mana berawal tina nekhadekeunana Mu'tazilah kana wajibna kamaslahatan ka Gusti Allah. Allah wajib nyieun maslahat itu sesatna Mu'tazilah di antara di dieu. Terus dijelaskeun kamari kumaha sejarahna aya bahasa Ahlus Sunnah wal Jamaah gitu deh. Kumaha sejarahna Imam Asy'ari keluar tina madhab guruna Imam Jabai anu mana Jabai teh merupakeun Mu'tazilah. Tadina ieu zurun tan can dijelaskeun. Lacut teh aya muzayyanud dhahiri fasidul batini. Naon cenah? Muzayyanud dhahiri fasidul batini. Jadi Mu'tazilah teh muzayyanud dhahir bersolek alus dihiasi ai dhahirna mah indah tapi jerona pasti rusak. Ari penampilan mulus, ari jero ngebat-bat mobil mah wih muni alus muni herang kinclong kayak kangeunteung. Ngaliwat sireum gen kat ka ngarti soredat naon teh. Sireum. Nah ari pas digas bat eleh kuleumpang gitu tak. Muzayyanud dhahiri fasidul batin. BMW naon cenah? BMW. Body mengalahkan tempo mah jiga alus ngai pas ngaliuk bedul. Gitu mah bahasa dari urang namanya. Wa huwa batilun. Ai Mu'tazilah teh batil. Wa yasihu tafsiruhu min awalil amri bil batil. Inna makana muzayyanud dhahiri li ta'biri anhu bis shalah wal aslah. Weuh. Kenapa Mu'tazilah disebut pada muzayyanud dhahir? Sabab selalu membahasakan segala sesuatu itu pasti ada maslahatnya. Woi. Jadi Allah wajib nyieun maslahat. Tenang. Allah mah pasti nyieun maslahat. Tang ngobrol kitu teh. Tenang, Allah mah pasti nyieun maslahat. Eta teh ngabahasakeun kita ngeunaheun kadengena. Santai, pasti maslahat ieu. Sedengkeun teu gawe maslahat. Da teu wajib Allah nyieun maslahat mah. Aya wae maslahat, aya nu henteu. Mungkin Allah nyieun maslahat, mungkin henteu. Makana kulantaran kitu fa wa illa fa huwa min asmazil madahib. Aya teh. Ari madhab Mu'tazilah teh min asmazil madahibi eta tina panggoreng-gorengna madhab. Wa inna makana fasidal batin jerona rusak
li'annahu law wajaba alaihi ta'ala as-shalah wal aslah. Karena kunaon pana disebut Mu'tazilah sesat ya, sabab lamun ma law wajaba alaihi ta'ala as-shalah wal aslamun Allah wajib nyieun maslahat ka hambana lama khalaqal kafira tayakin moal nyiptakeun Allah al kafira wa kana jalma kafir al fakira anu fakir al muadzaba anu disiksa di dunia bil fakri ku fakirna wa fil akhirati jeung di akhirat bil adabi ku siksaan al alimi anu nyeri al muqalladi anu dilang geng. Namun nya Allah wajib nyieun maslahat maka Allah moal mungkin nyiptakeun jalma kafir nya fakir uluh nya fakir nya kafir meningna di dunia fakir di akhirat menangkeun siksa nu peurih nyaeta neraka nu langgeng fil akhirati bil adabil alimil mukhallad. Cik naon cik meningna naon untungna naon maslahatna ke di dunia jaba kafir jaba fakir. Kalau teu percaya jaba hirup kokoro nyoso teu boga uyah-uyah acan mun balang dahar ngeletakan leho we ayo. Naudzubillah. Meningna nya di dunia yang meningna teh eta tuh jaba fakir jaba kafir. Jaba otak belet jaba boloho bau bedan butut hirup deh. Kan gitu ya meningna pisan hirup teh. Atuh naon maslahatna cok coba dok gitu. Naon maslahatna? Meningna ya. Maslahatna jangan naon ku Allah diciptakeun lamun Allah wajib jeung maslahat moal mungkin Allah nyiptakeun kitu. Sedangkan pertanyaan aya teu jalma jaba kafir terpercaya ke Allah, jaba fakir, jaba kokoronya nyoso miskin, jaba fakir, jaba kafir, aya gitu di dalam dunia, aya tuh. Kalau teu wawuh ibadah tara, awak ruksak, pangaboga eueuh, aya gitu, loba atuh, naon cik manfaatna nu gitu, manfaatna nu gitu. Dia tenggalaman kana kabungah di akhirat menang kasusah naudzubillah ya min. Naon maslahatna? Maslahatna. Moal mungkin diciptakeun mu kitu lamun pandangan lamun naon lamun Allah wajib nyiptakeun kamaslahatan moal aya nu kitu da maslahatna. Ngerti? Lama khalaqal kafir wal fakir. Li'anal aslah karena sayana aya nu leuwih maslahat lahu pikeun itu jalma itu kafir fakir ada mu khalqihi eta teu diciptakeun na itu si jalma. Ulah diciptakeun, lo jangan ciptakeun kena. Di dunia susah, di akhirat susah. Di dunia sangsara, di akhirat cilaka. Naon cik maslahatna? Hah? Aya maslahatna? Atau diciptakeun ku Allah wa in khalaqa maka lamun Allah nyiptakeun pala aslah maka anu leuwih maslahat lahu pikeun itu si kafir. Imatatuhu etak dipaehanna itu si kafir sogiron dinu tuleutik dah meh gede geus paehan we sabab mun geus gede mah geus balik mah pasti disiksa da meh balik geus we paehan alusna mah kitu nya maslahatna mah kitu tapi dah henteu ka aki-aki teu ngalaman kana kabungan teu boga imah-imah acan cem pernah wudu-wudu acan da kalau kita percaya imah teu boga hirup ngeletakan leho ayo. Naudzubillah min di dunia sang sara di akhirat cilaka. Yang naon? Alusna mah geus we suliba atawa dicabut naon akluhu qabla taklifi. Memang balik gelokeun jeung naon da. Sing cager ge kataklif anggeun ka disiksa isukan di akhirat. Sabab teu percaya ka Gusti kafir teh. Naudzubillah. Makana urang sing itu mah sing percaya ka Allah. Dina nya ge susah di akhirat pasti menang kabunga. Ari naon mah? Ari iman ari percaya ka Allah. Keur teh iman henteu beunghar, henteu kasep,
Henteu boloho nya naudzubillah hirupna. Sauna talim ma'ah sana dinu wa dunya ida jtama'a wa akbahal faqru wal aflasu fi rajuli. Duh pohara hade kumpul dunia jeung agamana. Duh pohara cilaka kumpul fakir jeung kafirna. Jaba kasep awewe teh jaba geulis pinter bunghar bageur rajin ibadah seksi mantep. Ieu mah butut bedan bau boloho bodoh hirup ngageroan parda teu hayang nepona ge teu hayang jelema tara wudu-wudu acan ngina undu bila ya mi mending nanya makana balikan deui lamun Allah wajib nyieun maslahat lamun Allah wajib nyieun leuwih maslahat solah jeung aslah maka pasti moal aya jalma kafir jaba fakir kokoro nyoso di dunia menang kasusah di akhirat pasti cilaka moal aya nu kitu sabab eueuh maslahat. Nah sedengkeun fakta berbicara aya jelema di dunia na jaba kafir teu percaya ka Allah di dunia na jaba naon jaba tara ibadah tapi jaba di dunia na menang kasusah sabab balangsak teu eureun di akhirat menang cilaka anu langgeng asup ka nerakana. Eueuh maslahatna. Paham? Eueuh maslahatna. Hukia dihikayatkeun non annal hafidho ibnu Hajar saenyana Syekh Al-Hafidh Ibnu Hajar maro eta ngalangkung Ibnu Hajar yauman di hiji dinten bisauqi ka pasar Bimauqi bin adimin dina pawei anu gede wahai atin jamilatin jeung tingkah anu gaya acukna sae lombongana seueur jebak karasep garaya garanteng garagah pahajamat tuluy asup kana rombongan alaihi ka itu Ibnu Hajar saha Yahudiyun hiji orang Yahudi hajamat nyerang tapi dibahasakeun asup nyusup gitu apa nyusup atau nyusup make pe nyusup teh gabung bari tapal batur ya bi'u ngajual itu si Yahudi az-zaita kana minyak al-haro anu panas. Selanap teh. Panyelanap menyelinap atau nyelanap teh milu asup saat teh. Yahudi jual minyak gituan. Jual magaraya ya asup Yahudi bari Yahudi teh wa aswabuhu jeung ari pirang-pirang pakaianana itu si Yahudi mulatikhatun eta anu lamokot bisaitiku minyak pakaianna teh wah kaciri we jelema pakaian anu lamokot minyak sapertikeun baju nih geus ngabongkar motor nih nya baju ngabongkar motor kumaha blok kotor minyak hungkul kan we wahua bari ari itu si Yahudi pigoyati risasati eta dina bangetna atau na antek na puncakna kusut wa basaati jeung wa bisaati jeung goreng meni kusut jaba bau deh sup asup kana rombongan alutan pawe jalma-jalma anu garaya garinde kon kabeh teh wah majenghok tah Pakobido tuluy nyepeng atau nyekalan itu si Yahudi alal lizami bigolatihi karena kadali bigolna itu Syekh Hafidh Ibnu Hajar. Syekh Hafidh Ibnu Hajar kan nanya bigol di pun tangan pas ngalieup saha teh Ibnu Hajar aya jelema da lain oge mah jelema naon jelema hidang Yahudi terpercaya ke Allah jaba sang salana kacida
Faqala maka ngucap lahu kaitu Yahudi lahu kaitu Hafid Ibnu Hajar, ya Syekhul Islam, hei guru umat Islam, tazamuna hanyangka anjeun anna nabiyakum saynya nabi maraneh kabeh Muhammad dan sahabat qala eta ngucap kanjing nabi ad-dunya ari dunya sijnul mu'minina eta penjara napikeun mukmin wa zannatul kafirina jeung surga napikeun jalma kafir. Kanjeng Rasul ngucap ari alam dunia ieu teh naon? Penjara jang umat Islam, surga jang jalma kafir. Jadi jalma kafir sok barungah di alam dunia teh, sok baleunghar, sok ngareunah di alam dunia teh. Cek kanjeng Rasul kitu. Sedangkan urang kan kafir Yahudi, cek saha teh? Cek saha? Cek Yahudi geuning aya boro-boro beunghar. Sangsara nu aya mah boro-boro dahar atuh. Ayeuna ge boro-boro geuning baju ge lamokot kunaon? Buminya. Bohong cenah nabi teh. Tuh da geus teu percaya ka nabi, cek saha teh? Cek si Yahudi. Emalanta ku Syekh Islam teh. Fa ayu sijnin anta fihi fa ayu sijnin maka mana penjarana? Anta ari anjeun fihi eta dina kegayaan. Wai anjeun gaya mah ku disur dina penjara meni gaya gitu. Sedangkan di dunia teh penjara umat Islam mana anjeun geuning gaya gitu. Wa ayu jannatin jeung mana surgana ana ari kuring piha eta aya dina kaayaan ieu. Urang mah kieu kaayaan susah awakeun bladus. Apa cenah? Kusut bladus. Teu mangrupa. Mana ieu teh surga bikin urang teh eueuh bohong nabi anjeun teh. Faqala maka ngajawab saha Ibnu Hajar anna ari kuring binisbat iku dinisbatkeun lima kana perkara ada anu geus janji hukana itu masyaallah Gusti Allah lipikeun kuring ada anu geus nyawiskeun hukana itu masyaallah Gusti Allah lipikeun kuring fil akhirati di akhirat minan naimi tina pirang-pirang kanikmatan kaani bari kaya-kaya saenyana kuring alana dina ayeuna pisijnin eta aya dina penjara. Mun dinisbatkeun jeung surga mah, naon cenah? Mun dinisbatkeun jeung surga mah urang teh, ya. Urang teh mun dinisbatkeun jeung surga mah ieu teh keur di penjara. Teu sabanding geunahna urang ayeuna mah. Sementara surga mah geunahna kacida, mun dinisbatkeun jeung surga urang teh seperti di penjara, susah ieu teh. Sabab dibandingkeun aja surga. Sanajan mobil loba mun kitu ayeuna mah. Sanajan mobil loba dahar ngeunah majikan geulis. Batu baroji mun dinisbatkeun jeung surga mah ieu teh susah atuh. Susah urang teh umat Islam teh sabab dibandingkeunna isukan surga. Jadi ieu teh keur aya di penjara. Loba nu diharamkeun kan. Dahar ngeunah wae tapi aya nu diharamkeun ka leuwih. Da getih, daging anjing, mabok, Arab, babi, gitu kan. Kita orang teh di penjara, namun disebutkan jeung surga. Saur Syekh, saya teh, saja Ibnu Hajar, wa anta jeung ari anjeun. Binisbati ku dinisbatkeun lima kana perkara ada nu geus nyiapkeun hukana itu masyaallah Gusti Allah kapikeun anjeun fil akhirati di akhirat minal adabi tina siksaan al alimi anu peurih kana kaya-kaya saenyana anjeun fil jannatin eta aya di surga. Lamun dibandingkeun jeung peurihna isukan sia di akhirat Allah geus ngancam ka jalma-jalma kafir nu teu percaya ka anjeunna. Siksa nu teu eureun-eureun jaba peurih kacida. Anjeun teh di surga. Ayeuna mah bisa keneh dahar saha. Ayeuna bisa keneh nginum, bisa keneh sare, bisa keneh kawin. Isukan di akhirat jalma kafir moal ngalaman dengeunahna di seperti geunah di dunia. Bakal peurih jeung peurih. Wah, gitu. Sabab dinisbatkeun jeung nyerina isukan di neraka. Anjeun ayeuna teh kaya-kaya keur di surga keur ngeuneunahan. Jadi ngeunahna umat Islam di dunia itu teu sabanding jeung geunahna isukan ku Allah dibere buruhan di akhirat. Ngeunang perihna kafir, jama kafir menang kaperih di dunia. Menang nalangsa, menang balangsak di dunia, susah.
nang nyeri sagarupa di dunia, diintimidasi ini tuh jalma kafir teu sabanding jeung peuringna isukan. Jadi ngeunah kene di dunia anggap kafir mah. Saja kafir paeh terbunuh umpamana. Ngeunah kene isukan mah dibunuh bari teu paeh-paeh teu eureuh dipencit di akhirat. Jadi mending mana sok maneh? Ngulang tah pa aslama tuluy asup Islam saal Yahudi. Ngulang ceurik jabau ngeunah di dunia, jabar ngeunah di akhirat Islam mah ngeunah. Sanajan di dunia teu ngeunah ge, ayeuna menang kapeuri, hirup susah. Loba teu bogana, tapi yakin di akhirat menang pasti menang naon? Kabagjaan. Sabab ad-dunya sijnul mu'minin wal wajannatun kafir. Arti eta sejarah naon? Sejarah sesatna Mu'tazilah. Terus kamari kumaha sasakala berdirina madhab Asy'ariyah geus kamari dijelaskeun. Ayeuna mah cerita bahwa jalma kafir balangsak teh aya naon cenah? Jaba kafir jaba balangsak pakir di alam dunia, jaba susah di dunia, susah di akhirat nalangsa. Aya nu kitu? Aya maslahatna eueuh. Diciptakeun ku Allah jalma kitu? Diciptakeun berarti Allah teh teu wajib nyieun maslahat. Beda jeung pendapat Mu'tazilah anu mana ceuk si Mu'tazilah mah Allah wajib nyieun maslahat. Kade balatak tong ngobrol kitu teh. Jadi pasti segala sesuatu pasti ada maslahatnya. Cuk saha da geuning kafir jeung babalangsak teh maslahatna nya gitu. Paham? Kifayatul atqiyah. Wilujeng ngiring nyimak para pemirsa. Ulama su' bismillahirrahmanirrahim. Yasim ru'un qadara ma ghaira ilahi wa sawaba ukhra bi ta'alumi ghafilan. Uyan dewi tanya, uyan dewi Bang. Terus saja langsung ngalogat. Yasi maraksiat saha imruun jalma, maksiat sa imruun jalma qadara manunya tangga maksud itu jalma. Ghairal ilahi kasalian kana salian ridona Allah wasawaba ukhra jeung salian di ganjaran akhirat bitalumi ku ngajina gopilan bari anu poho baca sareng. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin masih yasa imron di jama kana rama anu nyata ngamaksud Bismillahirrahmanirrahim. Hadari ieu bete istina kunai tangamitian kusidar dimaksud bihi ku itu danawan jawab sualin jawaban tina pertanyaan nasin anu timbul mimatina perkara qoblahu anu samemena ieu bet pakana maka kaya-kaya itu sepakana maka pakana sailan maka kaya-kaya sayana anu nanya qala eta ngucap itu sisail li aisain kana naon perkarana istaqa kunaon perkarana istaqa narima ngahak saha man jalma dukir anu dicaritakeun itu man al adab kana adab siksaan asyadida anu banget. Wajaba maka ngajawab musannif anadalika kana sayana itu man dukir adab asyadid bisababi isyani eta ku sabab maksiatna itu si jalma biqasdi ku ngamaksudna jalma ghairu wajhillahi kana salian ridona Allah biilmihi ku ilmuna jalma wa ghairu sawabil akhirati jeung salian di ganjaran akhirat. Kunaon pana jelema ngaji menangkeun siksaan padahal ngaji disiksa? Jawab, sabab ngajina lain karena Gusti, lain hayang menangkeun ganjaran akhirat. Makana kudu ikhlas innamal a'malu bin niat. Wa hada jeung ada ieu teh yakni eta ngamaksud
Musannif anhu tina itu da'al baita kana bet asabiqanu geus ti heula ani ngamaksud musannif qaulahu kana dawu kacariyosan musannif hada ida qasada Allah jadi Allah ini ya illa kajaba ayu qala yen dicaritakeun anama saengna perkara huna anu aya di ditu qasirun eta nu ringkes ala ta'limi kana ngaji wa majeng perkara hunaka anu aya di dieu aamu eta leuwih umum payakun makabukti itu bete min kubaili dikril khasi eta tina pihak nyaritakeun anu khos badal ami dina sabada anu am li faidatin karna faidah lalaki teh daya we mah Bu Idah li faidatin karena faidah mang Idah bidah wahia jeung ari itu faidah kunaon panaya faidah nyaritakeun khos kana am sabab ziyadatu tafri'i eta tambah ngaweleh wa tahdidi jeung nyingsieunan kade sing sieun sang ngaji teh sing ikhlas sabab di akhirat naon ancamanna peurih ka cida komo di dunia ge peurih komo di akhirat gitu ayo qala tawa dicaritakeun anal baita sanyana ieu bait anu sabiqa anu geus ti heula laisa eta teu aya pihi di eta tetep dina itu bait sabiq naon atasrihu penjelasan bil isyani kana maksiat kunaon panang ngaji maksiat kan gitu kunaon panang ngaji maksiat tah wa in kana jeung sanajan bukti itu maksiat laziman eta mistilil halaki kana cilakana wa huna jeung di dieu pihi eta tetep dina itu bet ieu atasrihu ari ngajelaskeun bidalika kana itu isyan patanabah maka kudu eling dijelaskeun kunaon panang ngaji bisa jadi maksiat dijelaskeun kunaon panang ngaji bisa jadi wal makna jeung ari maknana annahu eta saestuna kalakuan ya'si eta maksiat perda saaman jalma ya'si maksiat saaman jalma roma anu ngamaksud itu man bita'alumihi ku ngajina itu si man ghairu wajhillahi kana salianti ridona Allah wa ghairu sawabil akhirati jeung kana salian ti sawab ganjaran akhirat jelema anu ngaji tapi ngamaksud lain karena Gusti eta teh maksiat kunaon pana maksiat wadalika jeung ari itu maksiat teh kaan yatluba eta saperti yen neangan jalma al ilma kana ilmu liak tasiba supaya ngasab itu jalma bihi ku itu ilmu malan kana harta supaya beunghar we geuning ka tempo batur ge anu ulama mah kiai mah beunghar we mobilna aralus abi mengaji jadi omi beunghar salah aw yanalu atawa ngarawat itu jalma bihi ku itu ilmu indal haqi disandingan makhluk martabatan kana martabat lain martabak parahan mimitina tina m tungtuna tina ka tengah-tengahna aya kacangan naon hasil si parahan parahan hah? Oh, martabak. Aya kacangan. Resep martabak teh. Resep. Budak-budak resep martabak. Oh, kayak yang nangguin. Wa yastafida aw yastafida tawa nyupri faedah jalma bihi ku itu ilmu baina asyiratihi di antara keluargana itu si jalma au qaribi atau pirang-pirang kerabat na jalma izan kana muya wa i'taroman jeung penghormatan tilu nomor katilu kurang ngaji supaya urang teh dihargaan ku lancuk dengan ngahina wae peda tarang ngaji supaya sukan didalilan ku lancuk wah supaya dinaon supaya dihargaan ku keluarga kerabat kabeh teh batur suntangan suntangan yo hayang dikitu-kitu tah salah tipe aku hebel raya ya aulia defa atawa supaya nolak jalma nafsi tina dirina jalma takabburul aqrani kana agungna babarengan au adal jirani atawa pilara na tetangga kunaon panang ngaji aing
naon ngadebat babaturan ka bawa heula naon bawa heula ngahina ka urang. Wah, amih teu balaga ku aing sia wah keneh. Jadi ngaji teh lain karena naon? Karena tapi hayang ngalawan babaturan. Pernah eleh baheula. Oh pernah bawa kieu. Tapi udah turutan ya, bisa salah niat. Naik motor, bola mau motor racing. Wah, restoran mau ke calon wah kieu budak atuh. Seak teh asup ka penjaga teh. Siapa kamu? Turun ke seragam ke melot. Siapa kamu? Saya Asep. Siapa ya kamu? Bapak. Jalma. Bapak kamu siapa? Bapak saya Jalma. Bapak kamu siapa? Turun. Tah push up tau. Motor Vespa ya kan, Vespa didorong tahu dengan lapang, pendek main bola. Dorong ke pulang. Ya nah hate. Eta nu nyarekan teu pura kau da urang mangaliwat teh ame salah, urang salah. Hayang teuing isukan urang malikan nyarekan kana kitu tah. Teu sieun atuh da budak. Ikter teh masantren. Tentu niat rek nyarekan, ayo keluar teh naon pasantren tah ngaji ke didinya deui tah ngaji ka didinya. Anu nyarekan teh aya nu baheula teh, geus kolot, urang geus gede kieu. Jadi wah ditutunyuk ke urang teh. Talamun niat itu niat ngaji yang urang ngaji yang nyarekan si eta hayang jadi wah jadi hebat. Jadi ngajina lain karena Allah teh. Naudzubillah ya min. Mudah-mudahan lain karena kitu urang bola ngaji lain karena hayang nyarekan lain. Kan pernah gitu baheula nu baheula nyarekan teh budak teh. Jadi kebalik teh ditunjuk-tunjuk tapi lain nyarekan mah patahan. Ditunjuk-tunjuk. Ulah kana kitu. Teu meunang. Waman kan lamun kitu kumaha? Waman kana jeung waman jeung saja maka anu bukti itu man kadalika eta kitu tadi. Niat hayang beunghar, ngajina hayang hargaan ku batur, ngajina hayang menang kedudukan anu hebat, ngajina hayang disuntangan ku murid-murid lah ngaji nanti lain karena Allah. Maka yasiru eta jadi itu jalma mu'radon eta diasomkeun li suhtillahi kana benduna Allah taala wa munkhatirat jeung anu ngaruntuykeun pisalaki ulama isu dina perjalanan ulama anu goreng mu'taridon anu naon anu diasomkeun lil wa'idi kana ancaman al-waridi anu datang pi hakim dina hakna itu ulama su aya ulama su. Naon ulama su boga ilmu pinter nama pinter tapi lain karena Gusti Allah. Hayang harta, pinter, jago maca kita mah hebat tapi hayang terkenal. Hayang ngunah mah sorangan. Embung kelehkeun ku batur teh. Batrul haq tolak bebeneran, sombong teh ya gitu barang. Ulama su kama sapertikeun perkara warada anu datang itu mah pihak Bal'am bin Ba'ura dina hakna Bal'am bin Ba'ura. Buludan tah Bal'am bin Ba'ura. Bal'am bin Ba'ura teh mun telepat ulama su anu aya zaman Nabi Musa. Jadi Nabi Musa teh dikepung. Hiji pemerintah nu zalim saha? Firaun. Bae, dirempung, bayangkeun dikoroyok saha? Nabi Musa. Pemerintah nu dolimna Firaun, angkatan perang jeung kabinetna Haman. Dolim nu jarahat kumpul. Cukong teh pemasok dana konglomerat. Anu duitna unlimited dan moal beak-beak korun. Zaman saha korun? Zaman Nabi Musa. Ulama su muridna loba Bal'am bin Ba'ura. Pengikutna loba, dia jejeg dah. Nabi Musa lain pejabat, ya. Nabi Musa lain kabinet, lain jenderal perang. Nabi Musa lain pengusaha juga Firaun, juga sah, juga korun. Nabi Musa itu jika nu obatanana, cek syariat cikan jalmi nyalira, jalmi biasa, rakyat, seorang penggembala. Nabi Musa kudu ngalaman opat eta, penguasa nu dolim Firaun, kabinet jeung angkatan perang saha. Haman anu hebat. Dolim duit beak nasaha korun. Bal'am bin Ba'ura urangna pintar muridna loba cek syariat
bakal menang mana mun hitung-hitungan nyaman opat atuh ilmu sorangan tapi Allah ningalikeun kakawasaanana naon kawasaana Firaun nyungsab jeung pengikutna Haman dikebruskeun ku Allah dina kahinaan Korun ngabebes jeung hartana teu nyesa saeuperak-perak acan Balaam tah ieu Balaam jadi hina hai suwasopa sakira-kira nyipatan huka itu si Balaam sa Allah Gusti Allah bil gowayati kana sasar wa tibai syaiton jeung nuturkeun syaitan juat tibai syaiton jeung nuturkeun setan wan silahi jeung kaluar min ayatillah tina ayat-ayatna Allah taala wasibhihi jeung nyarupana itu Balaam bil kilabi kana anjing bil kalbi kana anjing faqala maka nyarios Allah taala mereka ngucapna surat naon Al-A'raf sok buludan Al-A'raf ayat 175 Watlu alaihim naba'al ladzi atainahu ayatina fansalakha minha fa'atba'ahu syaitanu fakana minal ghawin walau syi'na larafa'nahu biha walakinnahu ahlada bil ardi wa atba'a hawahu famasaluhu kamasalil kalbi in tahmil alaihi yalhas aw tatrukhu yalhas Paksusil ujung teh paksusil qasasala allahum yatafakkarun. Sebutkan kisah-kisah baheula supaya orang mikir. Sabab jas merah jangan sekali-kali merupakan sejarah. Paksusil qasasa. Sebutkan kisah-kisah lain dileungitkeun pelajaran sejarah teh. Sebutkan supaya orang apa? Kisah itu bakal kembali, sejarah itu bakal terulang. Watilkal ayyam nudawiluha bainan nas. Bakal terulang. Jalma jahat bakal bijil deui, jalma bager bakal aya deui. Saha nu cilaka? Jalma jahat saha nu salametkeun? Jalma saleh, jalma taat ka Allah. Terus jeung kitu terus. Di mana aya Firaun, di situ aya Nabi Musa. Ketika aya Firaun geus pejet diabadikeun ku Allah jasada nepi ka ayeuna, aya Firaun generasi berikutna. Jeung aya jalmi-jalmi nu diutus ku Allah supaya mapatahan eta Firaun. Tapi kitu jeung kitu. Firaun beuki gagah beuki loba Firaun generasi baru. Beuki loba Haman jeung Korun generasi baru. Bahkan Balaam ge beuki loba. Makana ku Allah disebutkeun Balaam dina surat Al-A'raf ayat 107. Watlu jeung kudu nyaritakeun anjeun, macakeun anjeun alaihim ka jalma-jalma naba'al ladina kana bejana hiji jalma ataina anu ngadatangkeun kami Allahu ka itu ladi ayatina kana bidang-bidang ayat kami pansalahu tuluy kaluar itu si ladi minha tina itu ayat fa'atba'at tuluy nuturkeun huka itu ladi sa syaiton setan pakana maka bukti itu si ladi minal ghawina eta tidak rengenang jalma nu lajut walau syina jeung lamun makarep kami kalau pana yakin ngangkatkeun kami huka si ladi bihaku itu ayat walakinnahu tapina ari itu siladi akhlada eta lebih condong itu siladi ilal ardi kana bumi maksudna lebih cinta dunia wa atba'a jeung nuturkeun itu ladi hawahu kana hawa nafsuna itu ladi pamasaluhu maka ari pantarna itu ladi kamasalil kalbi eta seperti pantar anjing molohok itu ini seperti pantar anjing dasar anjing kelakuan dasar bahasa Inggrisnya anjing teh dog beda-beda sangu anjing panas anjing dog anjing negalak cicing anjing dog gampang bahasa Inggris mah nya gimana intah milaun mawait anjeun alaihi kana itu kalbun yalhas tah ngaletak au tatruk atau ninggalkeun anjeun huka itu kalbun yalhas tah ngaletak al ayat kudu leuikeun anjeun kana ayat sok tayangan we surat Al-A'raf ayat 175 kulo dalika sakabeh nu caritakeun di anahu kana sanyana itu si Balaam atau ba'ita nuturkeun itu Balaam hawahu kana hawa nafsuna itu Balaam wa qasada jeung ngamaksud itu Balaam ghairu wajhi maulahu
Karena salian tiridona Allah ba'da an in kana sabada yen bukti itu si Bal'am badan kana kod pi majlisihi punten pi majlisi eta tetep dina majlisna itu Bal'am isna asyara alfan ari 12.000 ngaliok si alfan naonana mukbirotan tempat mangsina lil muta'allimina pikeun santri-santri alladina anu jalma-jalma aladina tegasna jalma-jalma yaktubuna an nulis anu ngaralogat itu ladina anu isi Bal'am al ilma kana ilmu santrina nya mangsi baheula mah make mangsi tuan make mangsi baheula mah wan itu cocok itu juga ayeuna bukakeun nya pulpen teh buleut panjang ujungna seukeut pulpen tak ditutupan bisa nyocok ke batur pulpen ting ding gitu ya teu buluan unggul pulpen kan ngomongkeun pulpen ming teh enak mah kieu baheula mah teu kieu pulpen teh aya mangsi sagede kieu bodoh jirona make busa atau make tina urut bodogol cawu jeung bodogol mencek di Cianjur mana gebok meureun gebok lain bodogol gebok cawu bebaskeun ka dieu col eta aya hiji kusorangan minimal bobok ieu mah hiji kuduaan turun cocok gitu ku tiluan mah kadang kulimaan teh jadi mangsi hiji teh cocok ngalogat gitu beak dicocokeun deui cocol jadi si deui teh cocol wae teh ngunah lila ngunah lengut saya juga sepada kieu lengut kira-kira curukan cokot kieu rasa teu lengut kieu asukeun we kana naon kana mangsi bes kan haridong hudang kamu haridong banget iho kumaneh nya pada kumaneh lain kumaneh teh sahayu pada manehna leungeun geus haridong baheula begitu tah di pasantren Bal'am di mana cenah di pasantren Bal'am ba'da an kana fi majlisi isna asyara alfan ayat tempat tuh maksudnya apa? Ayat tempat mangsi ayat 12.000 kabayang santrina leuwih ti 12.000 wa kana jeung bukti itu Bal'am idana doro di mana-mana nempo itu Bal'am yaro tah ningali eta nempo itu si Bal'am al arsa kana aras jadi mun keur ngaji tangah langsung nempo aras berarti di langit tah muridna leuwih ti 12.000 bedun muridna leuwih ti 12.000 ngajina teh bari hibar kabeh komo jumatana hibar ngajina ge bari hibar muridna komo saha komo Bal'am gayanya komo Bal'am bin Ba'ur saktina Bal'am ulama ilmuna loba tapi ulama sabab ku ilmuna lain mudag akhirat lain mudag dina Allah tapi hayang meunang kanikmatan ya, dipebeskeun ku Allah Bal'am hirup sahina-hinana ujungna suul khotimah teu meunang kana kabagjaan sabab maot kaayaan kafir nuturkeun setan mudag hawa nafsu pas paeh teh kieu Bal'am teh set keur sujud ka setan paeh weh padahal ilmuna nyagara santri loba mun ngaji bisa nempo aras langsung ka langit panas Allah maka nyuhunkeun abdi sadayana Allah ka Gusti Allah al ikhlas so kana ikhlas fil ilmi dina ilmu wal amali jeung dina ngamalkeun bizahin nabiyil kamal mukamali kalawan mulia na nabi anu disampurnakeun amin ya Allah ya rabbal mudah-mudahan urang sing bisa ikhlas ku ngajina bisa ikhlas ku ngawurukna kalayan Allah menang masihkeun pertolongan ka urang sadayana wabillahi taufiq wal hidayah wa rabbana naqtafi bihada wa nafa'ana Allahu bi ulumihi wallahu a'lam bis-shawab rabbi fa'na bima 'allamtana rabbi 'alimna alladhi yanfa'una rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatil lana fi tawassalna bi ta'alumi tawassalna bit ta'lim antarzuqana wasi'a wa antarzuqana
Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika.